sumebar di media sosial rekaman video anu nebungng ke kereta api Siliwangi mogok di kilometer 74 di jalan antara stasiun Cibeber stasiun Lapegan Kecamatan Cibeber Kabupaten Cianjur satu taslewiti dua jam mogok keta karretantukna bisa nulu kendaina lampahana Hai rekaman video kalawan durasi salapan detik nembongkeun sa jumleng Panumpang turuntinana gerbong kareta piken ngadago petugas KI ngomeyan lokomotif anu Mogok Dinapedio anu summebar saku menapan umpang kapaksa diturunken sahelaaan di pilembran manajer humas KI daup 2 Bandung Aybhanapingnyaken yen karreeta api Seriwangiticianjur muruka Sukabumi teh mogoketa kajjadian teh Kanadapan pei Sabtu Waci menggok atautawa kira tabu satengah opat pasosore. karena laporan anuuka tampakkupih hakna Aybnandesken eta kereta api Siliwangi tilu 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 relasi ceatan Cianjur Sukabumi teh ngerandapan gangguan lokomotif bigger ngungkulanna P HKI ngeganti lokomotif make lokomotif di Stasiun Sukabumianggapi video yang viral di akun Instagram Sukabumi tudes KTKI jawab dua Bandung menyampaikan bahwa kejadian K Siliwangi. 333 relasi Cipatat Sukabumi mengalami gangguan lokomotif pada hari Sabtu 31 Agustus 2024 di kilometer 74 plus 2 petak jalan antara Cibeber Pampegan pukul 15.35. Selanjutnya perjalanan KA Siliwangi menggunakan lokomotif penolong. Kemudian KA ke Siliwangi berangkat kembali pukul 17.05 menuju stasiun Sukabumi. begitu Ayb nembraken nalika kajjadian kareta api Siliwangi mawa genep Armda jeung hiji kareta makan power kalawan jumlah penumpang 200an urang. Lalampan kareta api Siliwangi ti Sukabumi meuka canianjur Erun lewih ti 2 jam, luyukan aliila lokomotif geganti anjob, Turta disambungkan karena karta Siliwangi andu diterusken ku pamariksaan Ranggeyan gerbongna. pemusungan Na Panumpang di Tita Ara subdei ke tempat diukna Sewangsewangan Turta Ka Siliwangi bisanerus kendiri lampahan naaka Sukabumi Tieta kejadian TPTKI Deup 2 Bandung kedal Hampuraka para Panumpang antara lampahanna jadi elat baluar eta gangguan lokomotif Heri Setiawan Bandung TV.